Simpuri kami kami keluarga Bapak Nang secara khususnya ngaturkan takoballahu minna wa minkum siamana wa siamakum minalidin wa faidin apunten lahir sekali batin dimana kurang pada pas apa sisa hajami moyong diluaskan rezekina dipanjangkan yuswana maka dapat silaturahmi kukituna yang akan diajak diayakan acara yaitu satu umur pisang yang pertama dan mengayakan dia grup Akimaja kedua disukup para para sepuh orang sarayana sehingga orang biasa untuk mayum di tempat-tempatan yang mudah-mudahan dilakukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena acara siraman rohani itu berlangsung, oh haji itu cumuli singkulin pada ngawin bela silsilah ayat dua umpik itu kepada silsilah ya. Salam tentu tahun ayana alhamdulillah ada pertama riungan di nagrek sampai ke kak keluar kalender haritanya gak dikongkorongkan disyukuri gitu dikongkorongkan moa gitu mudah-mudahan ke ayah riungan di pelak cukup kalian-kalian tau gitu wah kalian kalau wajahnya emang insya Allah ya mudah-mudahan itu berlaku kurang sedaya kayak teman-teman lupa wajib bukan mau berarti aku besar aku maja anu digagas dikdorikin keluarga orang sarayana kadua cicita di pangaudan sarang menger wakia sarang yang putri begitunya wabul khusus keluarga besar Aki Maja ngatur penuhun kak penggagas pendiri dia grup alhamdulillah dia grup jantan jembatan tali silaturahim keluarga besar Aki Maja Anita Dina Radarnang-Renang itu sekarang mah alhamdulillah semakin rakyat bila mana bertemu teh lalayut nah karena ia didirikan grup panggitan ratus-ratus orang sadayana orang selaku sepuh gak banget garanya usia ayah batas nakoda kami tinggal karena jatah musuh akan dinati maka betul itu tahu ayah ini sempur batas 52 tahun sempur ini jatah apa yang saya ya nah hari tes diorang lanjutkan upami orang tes di ayah itu keras dan kepala putra orang kepala putra orang padahal saya datang karena di jongkok yang mau putra orang alhamdulillah penghargaan usaha aku enggak tahu sebuah yang sarang yang putri putusnya aku semuanya di hati yang lingyu sanggo masihan sepatah kata dua patah kata bade lagi mangga mangga biar baru ini kamu nyarios anu ngadu ikut yukruk bade waya bade waki sok mangga kapayu di hadapan waktos kalian kehormatan dan hati mana bade uang so alhamdulillah waktu kita lihat pada alimun dan memang harus buat alhamdulillah mangga alhamdulillahirrahmanirrahim apakah tahun 2 tahunnya mangga jantan kawin mama memang iya biar
Sejarah awal nama biang ka nuhajat nya. Terus ngumpul-ngumpul ke nomber, terus ku abdi janten-ten geguk. Alhamdulillah gini kan manawi teh mung di WA hungku, alhamdulillah babakayaan teh dugi teh sampai ken ka ayeuna 2 tahun alhamdulillah. Tadi tak sama. Ya, tadi assalamualaikum aku ku ieu nya ku Amang. Ya alhamdulillah mugia urang teh sanes di dunia wae babagayaan teh mugia di akhirat oge urang dikumpulkeun sadayana keluarga Aki Maja di lingkungan surga amin ya rabbal alamin. Sata acana ieu hapunten sanes disopan di payun geuningnya. Mung ieu mah hatur nuhun ka sadayana nu tos ngagojong ieu guguk. Luar biasa semangatnya komo ka Amang anu kelewatan tiap hari ngintun foto dugikeun ka HP mama memorina penuh. Nya isina foto Amang aja foto Mang gitu. Masa itu abi kantos di kantong menuju presentasi di dina laptop foto aya Mang Enang jeung Mang Ujang. Nah, jadi viral. Ya, alhamdulillah lah. Mugia kemah mungkin sadayana gaduh kape nu saenya janten pamimangna sareng pamimang Ujang ngintun foto moal pinuh memori na. Nya pokona di siang hari ini mugia anu teu acan wanuhnya tiasa wanuh terutamina ka mungkin kamongan kalina nu emang sangal gitu Aki Maja teh da nu katerangna Aki Rosi sareng Mang Ujang terangna teh gitu jeung babagayaan teh geuning seueur bikin ka Majalaya sampai ka Cicalengka sekedah gaduh jodoh orang Cicalengka wae geuningnya aya bagaya orang Cicalengka. Ya alhamdulillah matur nuhun ka sadayana anak tahun masih yang watos ya sim kogi ya ayah nama langsung aja kabiam. Ya pokoknya kabiam keluarga OTW. Di keluarga OTW tabu kilogi langsung biam. Kemudian aku hatur nuhun sagala gupina ka sadayana grup. Anu tak acan lebet ka grup ka hoyong mah tuh. Ya we sekarang di WhatsApp itu mau hapun kan Pak Mimang Enang dan Mang Ujang ngirim foto gak ya tete dia ya tete dia muana stadfiru wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla la wa may yudlilhu fala hadiya la. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da. Alhamdulillah saparantosna urang tadi majatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala berkat rahmat sareng inayahna urang tiasa kempel ngariung dina acara halal bihalal keluarga Aki Maja. Pasti kuring tadi ningalkana yeuk ka BAM macan CTM. Oh. Naon sumbering teh eta naon? Apa teh? Oh, gini aya kartos nya. Keluarga besar Aki Maja, Majalaya, Cicalengka, Nagreg, Cimuluit, Pangauban, Menger. 100 sampai kak terpikir sedemikian rupa. Good pisan. Pusing kuring mah eta teh ka emut. Oh, ayak Menger teh. Pak, itu Menger ka masuk. Oh, berarti ini berpikirnya lebih ke kekeluargaan. Alhamdulillah, anu kabeh teh kacing kuring mah pasti kuring parang kanton ringi di nagreg pasang nuju pada lebet ka SPG tapi kuring teh lebet ka SPG kumargi sim kuring teh badana teh penek danten tekah kesampaian cita teh sim kuring hoyong danten guru alhamdulillah tapi kan Allah mah kita cuma berencana tapi Allah kan yang menentukan nasib kita. Cimkuring lebet ka Alia. Alhamdulillah gaduh ilmu sekedik-kedikeun. Cimkuring berbagi ilmu.
Karena sekedik-sekedik alhamdulillah ayeuna paratos ngayakeun tahfidz Quran. Simkuring nyuhunkeun dorong doa ka ibu sadayana, mudah-mudahan tahfidz kuring teh aya dina kalancaran, aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Kukikuna urang sebagai keluarga besar Aki Maja, hayu urang sasarengan sadayana sampai ka silaturahmi ieu teh terus terjalin. Kumagi upami urang teh aya kempelen ngaringan dieu, tah asana teh kesibukan masing-masing teh nya hari demi hari teh kita tuh selalu ada kesibukan. Nah, kesibukan di kantor, kesibukan anu dagang. Karena semua kesibukan teh urang teh selalu sibuk dan sibuk. Tapi alhamdulillah berkat Mang Enang, Mang Ujang, hayakeun halal bihalal. Cing kuring haturkeun nuhun anu kacida agungna ka keluarga Mang Enang sareng ka keluarga anu dipelat. Kumaha upami teu kieu urang teh tidak akan terjalin silaturahminya. Paling urang pernah di jalan teh iraha. Paling upami ayah aja jarangnya jarang asa kadang mepe kadang urang kenyupingan kadang henteu tapi ku ayeuna halal bihalal ti maka urang teh sok maksakeun nya angkat kumaha teh pasti dalam acara libur pun anak oge fitri ayeuna aya liburan terus simkuring ge ayeuna teh acara kegiatan datang alhamdulillah biasa menghadiri ieu halal bihalal ieu mudah-mudahan urang sadayana oge ku Allah teh dipasihan usia anu panjang. Artosna, hartosna usia anu panjang teh sanes usia anu yang panjang, tapi amal urang teh sampai ka urang ketika kita ada dieu. Oh, si bapak ieu teh anu pernah ngadamel ieu. Jadi selalu cenah teh tentang kebaikannya. Tahu disebab usia panjang itu yaitu orang yang berbuat baik sehingga ketika dia sudah meninggal selalu dikenang sama orang itu dengan kebaikannya. Musak itu sambutan disimpulin gak iya mah? Mau sambutan oke mah pemateri mah ayat di pun lanjut hatur kenuhun ka ibu-ibu sadayana anu neme wilwijeng sumping ka anu neme sumping wilwijeng anu tuh kita tadi ngantokan alhamdulillah mudah-mudahan kempelan iya teh halal bihalal iya teh cing dijantungkan wasilah ka urang sadayana dan kan lebih mempererat kekeluargaan, lebih kita mengenal satu sama lain. Ada sekurang mah sarang centin, sarang ceteti, sarang cai, etama. Kapung pakai orang kertas pada kenal, nunjuk aliteh. Abis itu sering nanya sama Umi. Mudah-mudahan almarhum anak saya. Mudah-mudahan almarhum almarhumah anu tas di araya anu ayah di alam kubur teh ayah dina ridho sareng majruh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dicaamkeun cukup dengan doa robana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikan keluargaku, keturunanku menjadikan penyejuk hati. Keluargaku dan keturunanku, keturunan Aki Maja semua, mudah-mudahan menjadi anak keturunan yang soleh dan yang soleha, yang selalu mendoakan kepada keluarga kita. Karena yang dipinta oleh ahli kubur itu doa, doa anak yang soleh dan yang soleha. Mudah-mudahan kita semua menjadikan perkumpulan Bapak Maja. Bapak dua istri, Namina, Ibu No, apalagi simpulnya Bapak Mano. Bapak dua bungsu, Namina, Ibu Ibu, Anur, Sofri, Sebang, dan Ibu. Eta, Urang Kalu, Bapak Anau. Aki Maja, Urang Kalu, Bapak Anau, Ngagaduhan, Urang Kalu, Lima. Mujika Bapak Eme anu netep di Cicalengka. Bapak Eme ngagaduhan murah kali opat biji isi dulu. Namun ayana kereta tinggal ayah anu hadirnya hadir insya Allah wakil apa yang ayah anu hadir
barangkali Bapak Maja anu sadia asmana Bapak Rosid anu netep di Pangauban. Bapak Rosid ngaga doa urang taun sami hari ieu teu bae 5 upami 4 upami aya 4 mah di proses bae. Pangabet hiji pangkasep mah dan opatna istri itu cik codura sanaos teu ngadeg oge angkat tangan we ieu mah keluarga besar Bapak Rosid anu di Pangauban, Mangler, Cibuluh, Cincopi, Cincu, putuna angkat tangan, ayolah. Upami pengadek, ayah dia hadir, cing angkat tangan. Alhamdulillah. Sudahnya, 100% ayahnya, cing keluarga Bapak Rosi. Keluar kurang kali, Bapak Maja, Nokatil, menang istri. Ibu Itang, disimpulin sahurna, dan ternyata tepang gitu ya, simpulin mau ketang, guru-guru pinaca. Dan bisa kaya mutmah, ngantulnya kaya pangpaluna. Ibu Itang, ngagaduhan, berang kali ini anu, bulitin ke akhir balik, anu bulitin ke anu daikin ke luna. Benar, tapi masyarakat ngomong gitu, menghiji istri. Mencari kantung pun dia, dan mencarinya bau kantung. Oke yuk, mencari kantung pun bau kantung. Tiru esek doi. Nah, murah kali ibu itang mas. Nuka hiji, mengaduh hajar. Ada istri hiji doi, berhubungan. Anu kaku, kesimpul pisan gitunya. Cing, ayah di dia, anu tiru, ayah. Mana sih kali ini berhubungan, ayah. Alhamdulillah, masih kena di pasangan jatah siswa ini. Gak pindah gede pomong kacung pilu enak tiket pele terasi cici buka sebelum diri teh. Mudah-mudahan ya itu berada panjang. Gak hari tenang normal. Terima kasih aku yakin bakalnya wajinya. Ya leres selera bakal maut. Maka batas lu sempurin mah. Masih kena tetap. Anu kaempat kurang kali Bapak Maja asmana Pak Cita berada sini dari mulai kali tujuh empat istri kilu kapan upami lepat mangga tegur sendiri batas kandung cik keluar kawa Pak Inji jam putrana ijona putrana kuyuna araya di dua cik upami tengah lagi ngasih umumnya rumah mangga tahan meninggal kaya di kamera itu dia. Alhamdulillah. Cur anu hadir sanaos tepi di nagre cuma dua provinsi rasa terhitungnya kalau pasan sih mah dia cakap nagre masih kena kabupaten ya kabupaten Bandung. Anu ka lima Bapak Ijang Bungsu. Nah, nggak ada yang kurang kali saya ibu sarapan, dua istri hendak terus biji, bapak kata. Namun dia anu bapak kata, jantan mampu pasti ke orang sedayana. Upah minyak nasab lah, ini kan memang beda. Ya ayah, tapi motivasinya bagus. Sana lah, kalau ikatan darah, dulu. Tersiap ibu bapak. Tersiap ngadang ke nana. Tersiap ke ngobrolnya. Kurang mungkin waktos sekitar satu kilo ya pengurusan itu satu kilo satu kilo lah mesti satu dua lima kilo puluh satu kami kene kami dari satu dua itu aku mandor nawainya kan manoin itu inti nama ulas misalnya ngadres di tempat dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini kayak suara itu baroboh. Baroboh. Iya, nah baroboh karena pitulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya memalan maroboh toh. Jadi luas. Aya memalan ini tarik tuh ini tidak nukuhul bagaimana padahal katanya doa doa keselamatan ke ulang saya namanya ulang alisan. Alhamdulillahi wahdah sodaqa wahdah wa nasoro abdah
wa ajjajunda wa hajamal ahjaba wahdah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la rasula wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du ayyuhal hadirun wal hadirat, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina aqwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Qala Allahu ta'ala aidan, ma yaf'alu Allahu bi'adabikum in syakartum wa amantum wa kana law syakiran alima. Hadirin, ibu bapak, kami Allah, ibu bapak, hadirin anu sami-sami hadir di majlis anu penuh rahmat Allah, anu sami-sami dikucuran ku rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ia tempat tonggoboro pribumina anu dongkap kahiji, anu dongkap kahiji tempat di mana eta tempat diamalkeun, diawaskeun ayat-ayat Allah, diawaskeun awas shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka urang anu hadir khususna sarua jeung urang teh nyirian kapling di surgana Allah subhanahu wa ta'ala, manya teu kabisa. Jadi engke lamun urang geus maot, lamun urang ke geus aya di alam barzakh, urang kadang-kadang sok reueus ku tahajud. Urang kadang-kadang sok reueus untuk nikmat ku awasan Al-Qur'an. Urang padahal sok nikmat ngaraos nyaeta ku tadarus dan sebagainya. Tak engke dikembalikan ku Allah subhanahu wa ta'ala, urang ketika para pesengantun ke dalam dunia, ia hiji amalan anu di tempat-tempat pengawasan sabada kiyatai, ia hiji amalan anu bakal nyalabetkin, anu bakal ngabahagiakin ke urang sadayana. Mata kiyatai disebat rege di nariwayat atana pidina sapadu dema, ia teh raudatu miryadi janahnya sabada kiyatai, ia teh mahal ibu bapak hargana di hadapan Allah. Desa murah samudel gitu urang sadayana, itu mahal pilihan Allah subhanahu wa ta'ala. Lain kehebatan urang nagrek, lain keistimewaan urang pangauban, urang mengger dan sebagainya, salamis. Allah tos nunjuk ke urang sadayana, Allah tos ngaringankeun langkah urang sadayana kaya tempatnya, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala anugerahan ka urang sadayana samudel gitu. Dalam waktu dikeresakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, biheun urang teh ayeuna teu nuju di mana. Da ieu mangrupakeun urang hiji urang kedah syukur nikmat ka Allah subhanahu wa ta'ala tiasa hadir dina sabada-sabada tempat sabada kieu. Ieu teh mangrupakeun sakali deui hiji tempat di mana urang sadayana ngahadiran tempat majlis-majlis ilmu. Majlis-majlis di mana eta teh diserukeun ayat-ayat Allah, diserukeun shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tah urang teh sarua jeung nicingan nyirian kapling di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Amin, insyaallah urang sadayana patepang di surga Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sawihna. Jadi sing saha jalma anu terang eta teh tempat maksiat. Terang eta teh tempat diangge doraka ka Allah. Jauh jeung Allah, jauh jeung zikir, jauh jeung kata-kata ka Allah, dina tempat eta teh penuh maksiat. Tapi urang
sanes urang lah sahawai nu berani hadir dina tempat eta tempat maksiat sami sareng urang sadayana eta nu ngicingan teh nyirian nyaeta di neraka Allah Subhanahu wa taala naudzubillah. Sekali udah urang bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala biasa hadir di majelis di neraka urang sadayana nomor kahiji nembong-nembong syukur nikmat ka Allah Subhanahu wa taala. Komo aina keluarga besar Mangdang tadi ka kuping ku urang sadayana khususna umumna urang sadayana nu hadir di tempat teh bade nembong-nembong syukur. Sanes nembong-nembong baju baru. Sanes nembong-nembong harta, sanes nembong-nembong urang sadayana kamewahan dunia dayana naonan. Tapi urang sadayana hadir di tempat teh bade sejak nembong-nembong syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Nembong-nembong syukur nikmat Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak nikmat Allah Subhanahu wa taala sampai saat ayeuna anu dicurahkeun ka urang sadayana. Komo tadi acepi cenah tos kuliah. Mangdang sadayana tos disehatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala khususna umumna wargi urang sadayana dipasihan kesehatan deui ku Allah Subhanahu wa taala ieu urang sami-sami syukuran dina saat ayeuna. Urang sami-sami nyungkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala dina mangrupi-rupi nikmat. Bahkan janji Allah Subhanahu wa taala la in syakartum la'azidannakum. Sing sahaja anu mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala pasti Allah bakal nambih-nambih kanikmatan ka urang sadayana. Hoyong ibu bapa dipamihan nikmat ku Allah. Hoyong. Kemarana itu? Hoyong dipamihan nikmat ku Allah. Hoyong sadayana pasti sejauh mana urang mensyukuri nikmat Allah. Jadi hoyong dipamihan nikmat ku Allah, tambih-tambih syukur nikmat ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan aja dina hiji hadis, jadi sing sahaja ma'anu syukur nikmat ka Allah, minimal mah urang tetos mengket pageh nikmati Allah, pemberian ti Allah. Sing sahaja ma'anu teu syukur nikmat, tara pernah mensyukuri nikmat Allah, sarua jeung nantang ka Allah. Sarua jeung nantang ka Allah, ya Allah nikmat kecabut deui weh, canak deui weh. Sarua jeung kitu lamun teu syukur, bahkan aya ancaman ti Allah, wala in kafartum inna azabi lasyadid. Sing sahaja ma'anu kufur nikmat, tidak pernah mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka saur Allah inna adzabillah syadid, tunggu adab anu sakit pedih naudzubillah subhanallah. Jadi urang sadayana cocok pisan ayeuna syukuran nikmat eta urang sadayana, walaupun dihitung eta nikmat urang sadayana bertele-tele atawa pirinci begitu saja urang nikmat ya Allah, walaupun lautan contohna ku ibu teh nikmati Allah teh ditulis weh, lautan teh diangge tinta weh, diangge mangsi, tenang mangsi jaman ayeuna tinta ditulis diangekeun nikmukuran atana pinuliskeun nikmat nikmati Allah. Teras ka tangkalan, pohon dan sebagainya ranting-ranting teh diangge pena pikeun nulis nikmati Allah Subhanahu wa taala. Moal ka itu wa intaudzu bi amatau. Tangke terus ditutup eta mulut seseorang teh eta anu bakal bicara tangan urang sadayana. Anu jadi saksi tangke di hadapan Allah teh ieu kaki. Kaki urang sadayana ke jadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anggota badan urang sadayana jadi saksi ke di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan khususna anu hadir di tempat, anu hadir di majelis, mudah-mudahan kaki urang sadayana, anggota badan urang sadayana sehingga jorong ke ka Allah Subhanahu wa taala di acara halal bihalal dina ganjeurkeun agama Allah Subhanahu wa taala, sing jadi saksi ketika seseorang bade kalau bos kanan neraka singa jorowo anggota badan urang sadana di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Maka ketika urang ngadua, ketika urang zikir, sok coba usahakeun, usahakeun. Keluarlah air mata. Walaupun teu bisa panginten, ceceripan we. Misalkan ibu bapak hayang keluar cai mata dina ngadoa dina zikir ka Allah, hese teh cenah turu keluar cai mata teh berat, hese we di bumi mata asa berat we keluar cai mata teh, upami teh kitu sok belajar merintih ka Allah Subhanahu wa taala, ngaku dosa-dosa urang sadayana supaya keluar pancing cai mata urang sadayana ngage bawang atuh nu
nangek bawang itu supaya beres, supaya keluar cai mata, supaya na tuh engke di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ieu cai mata bakal jadi saksi engke di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bakal menjadikan penolong ke urang sadana. Aya di cerita, aya hiji si pulan parantos maot nuju dihisab di hadapan Allah. Saking banyak eta dosana, waktos anjeunna tos kalewat kalawah panginten seueur dosa we kapanama. Dina husnul khatimah anjeunna tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Nyungkeun pertolongan ka Allah Subhanahu wa taala, beristighfar ka Allah Subhanahu wa taala, kapanama ninggalkeun semua kejahatan, kejelekan, maksiat dan sebagainya sampai ka mencucurkan air mata saking penyesalan dan penyesalan. Maka urang sadayana anu boga dosa tongkol harepan aya keneh masih keneh urang siswa usia urang sadayana masih keneh aya dina diri urang sadayana sok beristighfar ka Allah Subhanahu wa taala. Ka eta anu geus maot teh anu geus maot teh baeut. Anu geus maot teh maot teh maot. Tak geus maot teh eta teh dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala saking banyakna dosa eta dihisab-hisab eta dikelompokkeun digolongkeun jalma ahli neraka neraka. Tapi anggota badan unjukkan ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, unjukkan saur panon ieu mah. Lain-lain mulut saur panon urang anu pernah ceurik teh. Unjukkan ke Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, nyungkeun karebuan, nyungkeun izin abdi bade menjadikan saksi kana si pulan bin pulan ieu. Ulah waka dimasukkeun ka neraka ieu teh si pulan teh karunya naon sababna abdi ieu menjadi saksi kelopak mata abdi. Daun akan api bulu soca abdi, ke pipi abdi pernah katetesan air mata di tengah malam keheningan. Anjeunna teh meni ngadoa akan api nyeun maksiat teh lain teu apal, akan api lain ngahaja memang teu apal kabawa ku hawa nafsu. Maka eta air mata mau aya dina kelopak air mata, bulu mata dan sebagainya jadi saksi engke di hadapan Allah, unjukkan ka Allah Subhanahu wa taala, akhirna akhirna dihisab jalma eta menang keriduan Allah Subhanahu wa taala. Mata usahakeun, mata kurang kamari dina bulan Ramadan, mata saur Kanjeng Rasul mah lautana mu ummati ma fi Ramadan lamata antakuna sanatu kulluha Ramadan. Jadi saurkan ke Rasul mah kos mare anti-anti ka urang sadaya. Lamun mah cenah umat apaleun rahasia anu aya dina bulan Ramadan, maka 11 bulan teh hoyong kabeh teh dijadikeun bulan Ramadan terus hoyong ibu bapak kitu. Jadi 12 bulan teh hoyong Ramadan terus, hoyong kitu urang Ramadan. Hayong teh 12 bulan teh Ramadan terus. Naon sababna Kanjeng Rasul teh ngantos-ngantos ngawanti-wanti ka urang sadayana? Naon sababna dina bulan Ramadan eta segala kebaikan di hadapan Allah bakal dipun dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jalma anu beristighfar dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Anu sedekah makbul di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Rasul ngatos ngawati-wati ngasihan hobar ke urang sadayana. Margi kang Rasul ge tos sok biasa ngaleueuh. Jadi abdi ge kadang ngaleueuh heula. Margi peura teh. Saking semangat ibu. Saking semangat margi ieu margi boh pilih. Ieu saro kang Rasul deui. Sanes saur abdi adi Kanjeng Rasul makan rara sucapana wa ma yamtiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lain model abdi ngobrol teng ngobako teng apako ka wadul terus ting ka mana urusan anak mah adi Kanjeng Rasul mah ibunya riosna teh dengan wahyu ti Allah. Lain model urang keur aya pangajian ngobrol, keur aya salat tarawih ngobrol, keur aya riungan komo deui ngobrol, kayak ngobrol mah aya ahli barzah nu kenging kasieun, ahli barzah nu kenging kenging siksaan ahli barzah, ahli barzah nu kenging bebedu Allah Subhanahu wa taala tanggal hiji Ramadan diistirahatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hitungan dunia sabulan 30 hari ari alam barzah alam akhirat 1000 tahun dunia tengah sapoe. 1000 tahun dunia, sapoe ahli kubur, sapoe ahli kubur, alam akhirat, reksa kumaha sapoe
bisa semenit, bisa sedetik, berarti agap teh terus dan menerus. Tak ieu teh sapadetik teh urang salametkeun ahli-ahli urang. Pina kate urang sadayana rasa cemburu, rasa dengki, rasa ngadolim, rasa teresep, rasa memusuhan. Bahkan kanggo Rasul mah nyebabkeun teh jalma kitu teh engke cenah aya jalma umat ku Rasul teh jalma anu muflis. Anu muflis teh mau bangkrut. Ari bangkrut dunya mah panginten dagang, baju teu payu, bangkrut. Tanapi sepi, teu guru arah tapi gurung tikar, bangkrut. Tangke di akhirat mah aya hiji jalma anu disebut jalma muflis, jalma bangkrut. Jalma nu bangkrut teh nu kumaha? Di alam dunyana tukang tahajud, sholat sunat, taraka kantun, Senin Kemis nak itu keneh, baca Quran nak itu kenehnya itu khusus ibadah ke Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi hablum minannas antara urang jeung urang masih keneh aya ngajerit atanapi ngundak-ngundak aya dina hate seseorang teh bakal ngarugikeun, bakal bahkan berani ngarekan, berani mukul, berani eta ngadolin ka seseorang. Teu acan sili ikhlaskeun, teu acan sili bubarkeun waktu si alam dunya. Tapi hadi min ladun ka dzurriyyatan thayyibah innaka samiu du'a. Allahumma salim na min afati dunya wal akhirah. Tapi nabi mai daka ala kulli syai'in qadir. Bismillahilladzi la yadurru ma ismi syai'in bil ladzi wala fis samai wa huwa samiu alim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka innaka antal wahhab. Allahumma fi lahum warhamhum wa'fi wa fanhum. Allahumma fa'inna al-ghala wal bala wal waba wasuqa mutal fashari idha wal mi'na ma dara wa minna wa ma batal imbala min ahad wa sadah wa muslimin amatan innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban wa atina jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa Astajib laku mudah-mudahan orang sadar dicapai Allah Subhanahu wa taala. Apunten kakirangan kalpatan laras natin agama Allah. Awana atana fil farna dina paribar terus mudah-mudahan satu acara orang keluar di tempat di majelis mudah-mudahan orang sadar terus kain dia permisi dengan Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nah, dokter ini, wajib dulu, dan pada pas masih harus bercerah.